Bismillahirrahmanirrahim. As-salisatu wal arbauna al amanah. Sifat nomor K 40 43 nyaeta sifat aqidul iman, sifat anu wajib di rasul, nyaeta sifat amanah. Naon amanah teh? Kapercaya secara makna asli. Bilugot al-hibdu minasyai'i ma'a inkani hukuhi minal mahfud. Eta amanah cek lugot. Ariksa tina perkara sarta kongangna tina tumiba tina anu diriksa. Ari cek islama al-hibdu minasyai'i ma'a istihalati hukuhi minal mahfud. Kariksa tina perkara sarta mustahilna tina anu diriksana. Ai ismatuhum minaluku. Tegesna mustahil para rasul tumiba di muharramin. Mustahil rasul tumiba kana anu diharam. Tegesna mustahil para rasul ngadamel perkara anu diharamkeun ku saha? Ku Allah. Contoh, mana anu diharamkeun ku Allah? Zina, minum arak, bohong, hasud, riya, hubbud dunya. Itu mustahil pikeun para rasul ngadamel perkara anu diharamkeun ku Gusti Allah. Bahkan lainnya saukur anu diharamkan ku Allah, mustahil rasul ngalaksanakan auti makruhin. Atawa mustahil rasul ngalaksanakan anu dimakruhkan ku Allah. Mustahil. Da sadayana oge okay, pada malah rasul mah lamun teu wajib sunnah, upami teu sunnah wajib. Ayat di pada malah rasul anu mubah. Etage pikeun mertelakeun bahwa hukumna kitu teh mubah. Menang. Sapertoskeun tuang, leut, itu hukumna kumaha? Mubah. Tah rasul ngalaksanakeun pikeun mertelakeun bahwa eta teh hukumna mubah. Jadi sifat amanah kariksana para rasul tina perkara anu diharamkeun ku Allah sareng perkara anu dimakruhkeun ku Gusti Allah. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda mim ba'di ma bayyana lin nasi fil kitab ulaika yal'anuhumul kitab. Saha jalmi anu nyumputkeun atana pijalmi teu amanah, maka eta akhirna bakal dilaknat. Beda kan jeung urangnya. Ari urang mah lamun dititipan duit sok ngurangan, lamun dititipan bahasa sok nambahan. Bener teu? Jadi bahasa urang sok aya leuwih, kadang diaya-aya. Lamun dititipan artos, menta buruh kadang ngurangan, kadang dikorteng. Itu berarti kurang aman, amanah. Da'wah dia anu sanggup narima amanah mah, inna aradnal amanata, saestuna Allah geus ngasongkeun kana aman, amanah kasaha, al-jibal, ka gunung. Gunung siap narima amanah, teu. Samawat ka langit, tuh, ka laut teu siap, ka bumi teu siap, kabeh makhluk Allah eueuh anu narima kana aman. Nah, iwati naon? Manusa. Manusa anu selalu siap menerima naon? Amanah. Ngan amanahna urang mah beda jeung amanahna rasul. Ari amanahna rasul mah mustahil para rasul ismatuhum minal wuqu'i fi muharramin au makruhin.
mustahil Rasul tumiba karena perkara anu diharamkeun ku Gusti Allah sareng perkara anu dimakruhkeun ku Gusti Allah. Tong boroning ayeuna haram makruh ge mustahil pikeun para rasul. Sapertoskeun zina, minum arak, bohong, riya, hubud dunya, hasud, hikdu dan sebagainya. Itu mustahil pikeun para para rasul. Bahkan sok sanajan rasul qobla nubuah, sok sanajan rasul sataacan diangkat janten nabi, tacan diangkat janten rasul, mustahil. Mata aya istilah sebelum diangkat nabi oge rasul tos ngagaduhan kelebihan ngan nabi, namina naon irhas. Itu nandakan bahwa walaupun rasul tacan diangkat nabi, tacan diangkat rasul, mustahil rasul teu amanah. Sabab rasul wajib amanah. Kan aya rasul aya nabi. Sakur-sakur rasul pasti nabi, ngan teu sakur-sakur nabi eta rasul. Aya rasul mah ku Allah dipaparin wahyu teh pikeun anjeunna jeung pikeun nyampaikeun ka saha? Ka umatna, ari nabi mah teu diparentah kudu nyampaikeun. Bahkan sok sanajan rasul hilap, teu berarti rasul ayeuna hilap dina netepan eta teu berarti teu amanah. Tapi li tasyri pikeun ngajelaskeun. Contoh rasul kantos ngalaksanakeun netepan nya dina bilanganna teh kirang cek sahabat teh am kosorta itu kan. Padahal mah rasul mertelakeun di mana-mana urang salat poho dina bilangan rakaat mangka cokot bilangan anu paling rendah nu pangseutikna. Contoh urang keur salat kan rasul kantos am nasita am kosorta ku sahabat ditaros ya rasul naha anjeun hilap atanapi ngosor salat. Peda rasul dina netepan bilangan rakaatna kirang ceuk para sahabat teh rasul teh dikosor atanapi hilap. Tah rasul ngalakukeun salat kirang rakaatna eta teh pikeun mertelakeun ka urang ngajelaskeun ka urang di mana-mana urang salat da urang mah salat teh sok poho nya. Bahkan keur salat teh sok ngabsen pagawean urang. Itu kelebihan duka kekurangan salat urang nya. Allahu Akbar di absen di posko 200.000. Mayar hutang 188.000, tinggal 1.000. Nu 1.000 jajankeun 500, 500 deui hajang isukan. Jadi ngabsen. Allahu Akbar keungeus ngaji ah rek harte garada nu anu ricikan kemah cenah kitu jang. Tawang Allahu Akbar, kita geus dahar teh langsung nyuci, mandi, ngapalkeun. Tuluy ka kobong ka kelas hare. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ah, hoream geutang ngapalkeun teh meuni kene sare. Allahu Akbar. Tapi kita kalus kene ngapalkeun soalna bisi dites ke ditanya teu bisa, kan sekedeng diulangan. Allahu Akbar. Ah mending dahar heula jeung mandi heula kewe ngapalkeun mah geus dahar geus mandi. Allahu Akbar. Kita kan urang teh boga sabun paling menta ka babaturan. Keur salat urang mikiran naon? Pagawean anu encan. Atawa mikiran pagawean anu geus. Allahu Akbar. Tadi teh urang teh boga duit. Duit urang teh 5.000 tapi asa aya 4.000 deui. Ka mananya 1.000 deui? Allahu Akbar. Oh, kan dipake mayar ayeuna hutang. Allah, nu 4.000 deui meuli naon nya? Mending balikeun kana ieu we, misalna kana bala-bala. Allahu Akbar, tapi bala-balana sok tiis weh beurang kieu mah kudu isukan bae. Tuh. Keur salat urang mikiran naon? Pagawean nu geus atawa pagawean nu encan? Keur salat eta teh. Tah di mana-mana salat urang poho, mangka cokot bilangan rakaat anu pangsalitna. Contoh, Allahu Akbar. Urang teh salat teh geus 2, 3, 4.
Maka lamun mangpang dua jeung tilu candak bilangan dua. Allahu Akbar. Lamun mangmang tilu jeung opat maka cokot tilu obat urang teh kalik tilu. Berarti tambah hadis sarokat. Makan sunat ke di akhir sunat sujud sahwi. Lamun dina salat mah cokot bilangan anu pangsaeutik. Nah, mangmang hiji dua cokot, hiji, mangmang dua tilu cokot. Dua mangmang tilu opat cokot tilu. Ngalamun subuh kumaha mangmang hiji nah setengah teh nya geus we cokot ayeuna setengah berarti geus kajen diulangi deui wae rakaat tertambahan deui kartos teh lamun dina salat ngalamun dina jajan bala-bala mangmang ulah nyokot bilangan leutik urang teh nyokot bala-bala teh 5 opat tilu hiji ahiji we padahal 5 komo lamun teu ngaku mah nya ngedar bala-bala teh entah orang mah hari iya pinuh ku minyak bari nyapek gak bahaya pisan eta mah cacak ayeuna darmaji ge ulah ngadahar 5 ngaku hiji komo lamun teu ngaku sama sekali. Jadi mending kene bahkan dina bala-bala mah cokot bilangan anu pang lobana pangseurna mang-mang tilu opat geus cokot tilu bahkan bisi mang-mang lima geus we cokot 5 berarti bayar 5 daripada perkara anu dituang kurang haram teri doan tukang dagang kartos teu eta bedana dina salat jeung dina jajan dina salat mah cokot bilangan anu pang salitna dina ayeuna jajan mah cokot bilangan anu pang lobana di mana-mana urang naon mang tah rasul kitu teh lain berarti rasul teu amanah eta teh li tasyri pikeun ngajelaskeun ka urang sadayana bahwa di mana-mana urang poho maka solusina kitu di mana-mana nalika urang keur salat solusina kitu pikeun ngajelaskeun ka saha ka umatna da sadayana oge padamelan para rasul padamelan para nabi eta teh manfaat pikeun umatna anu kudu dituturkeun ku urang laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah laqad lam nya yakin qad nyelit tahqiq yakin nyata kana buktos nyata laqad kana lakum pikeun aranjeun kabeh fi rasulillahi uswatun geus jelas. Geus jelas bukti lamun urang rek micontoh akhlak geus we ka rasul dina segi apapun dina segi mencari ilmu na dina segi akhlak kepribadian ka orang tua akhlak ka sesama akhlak ka dulur ka sahabat dina segi rumah tanggina dina segi berdagangna dina segi ibadahna geus tuturkeun lamun pedagang hayang sukses tuturkeun dagangna ros Rasul. Lamun pengusaha yang sukses tuturkeun kumaha Rasul berusaha. Lamun kiai ajengan ulama yang sukses maka tuturkeun kumaha Rasul dina berjuang dina agama Gusti Allah. Lamun rumah tangga yang sakinah mawadah warahmah maka tuturkeun kumaha rumah tanggina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab sadayana naon perkara wae anu dipidamel ku Rasul itu adalah penjelasan pikeun umatna supaya kurang dituturkeun. Bahkan dilalatul hal aula min dilalatil maqal nya naon wae tingkah anu dilaksanakeun ku rasul lakukeun jadi nyontoan ka batur mah alus keneh kunaon tingkah paripola daripada ku ucapan matak sok aya istilah naon kaburo maktan indallahi antaqulu ma la ta'alun Allah benci ka jalmi anu naon kajalmi anu naon kajalmi anu osok ngobrol tapi manehanana tara ngalakukeun berarti teu amanah salat jang gerak ka masjid jang gerak ngaji ari indung bapana nya ka remote jeung HP moal nuturkeun budak teh ngan aya istilah hadis naon man dala ala khairin kafailihi ci hadis Rasul mandala ala khairin kapailihi jeung kaburo maktan indallahi antakulu mala tafalun eta bentrok teu
Sisi lain mandala ala khairin kapailhi sajalmi anu nuduhkeun kana sae eta teh sarua jalmi teh jeung ngalakukeun kana eta nu sae tong kudu ngalakukeun urang mah asa nuduhkeun we ka batur maka urang ge meunang ganjaran naon anu dilakukeun ku jalmi anu ngalakukeun atas diperintahkeun ku saha ku urang ceuk hadis rasul ari ceuk Allah dina Al-Qur'an surat Ash-Shaff kaburo matan indallahi antaqulu mala taf'alun Allah benci kajalmi anu osok nitah tapi manehanana tara ngalaksanakeun cih eta hadis Qur'an jeung al hadis jeung Al-Qur'an eta secara dohir bentrok teu bentrok lamun dipandangna secara dohir teu nganggo ilmu ma'ani bayan bade tapi lamun nganggo ilmu istiarah ma'ani bayan bade terutami ilmu warokot usul fiqih mangka aya istilah ida ta'arodo nukoni fala yaklu imma ayyakuna amaini au khosaini au aman min wahidin au khosun min wahidin dimana-mana ta'arud dina warokot diterangkan bahkan dina kitab goyatul usul diterangkan dina kitab jamul jawame diterangkan dimana-mana ta'arud antara dua Al-Qur'an jeung hadis lamun kongang dijamu mangka pal jamu Allah ngajama leuwih utama min iskoti ahadima daripada ngaragrakeun salah sahijina kumaha cara ngajamuna ayat Al-Qur'an kaburomaktan indallahi antaqulu mala tafalun jeung hadis rasul naon mandala ala khairin tafaili cara ngajamuna ayat Allah dina Al-Qur'an kaburo baktan indallahi antakulu mala tafalun itu ayat meretelakeun perkara anu wajib. Jadi sahajalmi anu marentahkeun kanu wajib. Contoh marentahkeun salat, puasa, zakat, haji insirofna kaburo baktan indallahi antakulu mala tafalun eta insirofna kanu wajib. Sahajalmi anu nitah salat puasa, zakat, tapi manehanana tara. Tah eta jalmi anu dibenci dibendu ku Gusti Allah. Setiap anu wajib, manehanana sok nita salat wajib, puasa wajib, zakat wajib, tapi manehanana tara anu ngucapkeunana anu ditahna, maka ku Allah dipikabendu. Hadis Rasul, man dala ala khairin kafailhi itu insirofna kana sunnah. Contoh nita puasa Senin Kemis sunah. Nita ayeuna tahajud, nita duha, nita awabin, nita salat tasbih, nita salat witir, nita wiridan, nita ayeuna nyusur. Itu pada malam anu naon? Sunah. Urang nita kabatur, gosok gigi, bau. Sunah nyusur walaupun urang tara nyusur, da urang pada hamaleuwih hapeuk misalnya. Tapi urang meunang ganjaran. Kabatur nita puasa Senin Kemis, urang tara puasa. Aye kabatur sok nita puasa Senin Kemis. Tah, urang meunang ganjaran walaupun urang teu ngalaksanakeun puasa Senin Kemis. Hartos teu? Kabatur ayeuna nita naon? Salat tasbih, salat tahajud, duha, aye urang tara. Maka urang meunang ganjaran sakumaha anu dilakukeun ku saha? Kubatur. Sabab insirofna mandala ala khairin kapaili eta kana sunnat. Lamun kaburo maktan indallahi antakul mala tafalun eta kana anu naon? Wajib. Matak dina mandala ala khairin misru kapaili ajrihi eta teh biasa nama keur ajengan. Nuduhkeun kanu alus terutama nu sunnah. Meunang ganjaran. Matakulah disangka wah ajengan cenah tara sodako justru ajengan mah panggedena naon sodako sabab eueuh di panggedena sodako iwati sodako el kartos teu ulah disangka ajengan tara sodako panggede-gedena sodako pangloba-lobana sodako teh eueuh di ajengan anu sok nyampaikeun nudukeun kana perkara anu hade terutama dina masalah anu sunah batur ngalaksanakeun sunah walaupun ajengan tara ngalaksanakeun sunah maka ajengana meunang ngajaran sunah. Komo lamun ajengana osok ngalaksanakeun naon? Sunnah. Ngan ulah sote anu dipikabenci kumaha? Kabatur ulah zina, kabatur ulah maling, kabatur ulah mabok, kabatur ulah hasud. Ari manehanana ngalakukeun ta eta kaburo maktan. Kabatur nita salat, puasa,
tapi manehana tara eta kaburo matan. Setiap anu wajib kaburo matan, setiap anu sunat mandala ala khairin kafa ilihi. Kartos teu matak tingali akhlakna Rasul dina amanahna. Matak teu aya dinu paling amanah di antara anu amanah iwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-khamisatu kalima wal arbauna, al-rabi'atu wal arbauna. Nomor ka-44 tabliguma. Nepi kena perkara umiru anu diparentah para rasul bitabligihi kalawan nepi kena ma lil khalqi ka makhluk. Lil khalqi pikeun makhluk. Nomor ka-44 nyaeta tablig. Ya, bedanya aya tablig aya dakwah. Kan orang wajib tabliknya kumaha kulil haq walau kana murron, kulil haq walau kana murron, sampaikanlah hak walaupun terasa itu hak itu pahit, walaupun terasa pahit ditarimana ari hak mah sampaikan kurang. Kulil haq walau kana murron, sampaikanlah hak walaupun hak itu terasanya pahit kita terima. Atanapi baligu anni walau ayat, sampaikanlah oleh kalian walaupun hanya satu ayat. Jadi lamun orang ngobrol jeung sahawae minimal orang kudu nyempilkeun kata-kata anu sae. Ya, bahasa anu sae, ilmu anu sae. Setiap obrolan gerak-gerik orang kudu mengandung naon? Mengandung ilmu. Bahasa mah kudu mengandung ilmu, tapi kamu mah mengandung anak-anak kita. Jadi kabeh kudu mengandung ilmu. Atas teu? Bahkan temenang orang nyumputkeun, termasuk Rasul mustahil nyumputkeun korupsi ayat, nyumputkeun ayat Rasul mustahil. Ya. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda mim ba'di ma bayyinahu linnas fil kitab. Jadi Rasul kabeh oge Rasul pasti sampaikeun naon anu diwahyukeun ku Allah, pasti ku Rasul dikumaha disampaikeun, sabab di anna katimal ilmi mal'unun. Sajalmi anu nyumputkeun kana ilmu maka resikona bakal dikumaha dilaknat. Naudzubillahi min dalik. Syarat rukun tabligh. Hiji rukun tabligh aya 3. Hiji mubalig. Hartosna jalmi anu nyampaikeunana. Jadi jalmi anu nyampaikeunana kudu aya. Dua, mubalig bih. Hiji mubalig nyaeta naon? Jalmi anu nyampaikeun. Nah, dua, mubalig bih. Materi anu disampaikeunana. Katilu, mubalig alaih. Nyaeta anu narimana. Jadi, sebagai orang mubalig, urang sebagai mubalig kudu apal. Sebagai urang atrek tablik kudu apal rukuna. Hiji mubalig, hartosna mubalig teh naon? Jalmi anu naona nu nyampaikeunana. Dua, mubalig bi, hartosna naon? Materina kudu puguh anu dina kumahakeuna disampaikeunana. Tilu, naon? Mubalig alaih, hartosna naon? Jalma anu narimana kana naon? Kana ilmu. Ya, jama anu narimana ngupingkeun anak atanapi sok istilah jama ayeuna mah mustamiin mustami'at atanapi jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Kita buka puasa bersama Marjan.
gitu kan. Sorry atau sorry kan ngebodor, ini capek ya. Seri tantukan, sare udang. Aja ngudang kan. Seri sama, lucu tuh. Jemput lucu tantukan. Tuloy. Syarat mubalig berarti jalmi anu nauna nyampaikeun ana ta urang sebagai mubalig, perhatikeun ieu urang sebagai mubalig. Ieu kan calon mubalig jeung mubaligo, calon ustad jeung ustada. Nya, calon akhi sareng ukhti. Ukhti. Calon alim jeung al-alamah ieu nya. Syarat mubalig aya opat. Tulis. Hiji muslim, jelas status kudu Islam. Muslim. Dua mukalab. Ya, mukalab geus kataklip. Balik boga akal. Katilu nyaho anu disampaikeun. Ulah hayang status e mubalig. Mubalig go ustad ustadah ari materi ngaji kitab henteu. Ngaji Quran teu bisa. Masantren tuh langsung jadi mubalig. Atau jadi kacau kayaknya. Dolun mudilun. Buatnya kudu nyaho anu-naun disampaikan. Tidak naon Al-Quran hadis isbat yas. Itipak ulamana kudu apal. Ngaji jam uncan. Ngaji patul mu'in tajan. Ngaji bajuri tajan. Sampina jurumnya tijan mesti aji tajan. Mantek alfiyai mesti aji tajan. Samsia ukul kutrogwais jeng ukuduli jen ukudujuman jeng DSBB dan sebagainya. Termasuk kipaya-kipaya tu awam johar tauhid umul barohin ajeulah eta ulah wakah hayang jadi mubalig lamun can apa naon anu disampaikeun ku anjeunna mata sajalmi anu tampil tanpa persiapan silahkan turun tanpa penghormatan mata sebelum urang nyampaikeun hiji ilmu kudu apal heula kudu nyagara heula urang ilmu urang dina otak urang. Kaopat tokoh mampu urang nyampaikeun. Jadi syarat namu balik ya seberji hiji jalmi anu muslim dua mukalab tilu nyaho kana anu disampaikeun kaopat mampu nyampaikeun anak nya da moa mungkin meureun nya anu jadi mubalig jama nu pire da meureun kudu ka kuping nya. Tuluy aya syarat mubalig bih. Tadi teh mubalig bih teh naon? Materi anu disampaikeun ana. Ngan aya syaratna, syarat mubalig bih. Hiji syaratna mubalig bih teh kudu positif. Anu disampaikeun ana. Jadi kudu positif anu disampaikeun ana, ulah negatif. Perkara-perkara anu positif. Ngajak-ngajak kana takwa, ngajak-ngajak kana ningkatkeun ibadah. Ulah ayeuna ngajak kana mumusuhan atawa perperangan. Ulah aya istilah kieu ieu, hiji jamaah ngaji di hiji ustad tapi eta awewe teh atawa jamaah atawa bapak-bapak atawa ibu-ibu teh karena hayang perang, karena hayang pasea. Awewe ibu-ibu ngaji wae di si ustad hiji anu misalnya nya, balik ka imah teh karena nyarekan salaki. Ah berarti eta kurang positif. Naon anu sampaikeun ana? Jadi naon anu disampaikeun kudu anu positif. Ulah nimbulkeun kana amarah kana nafsu, justru kudu meningkatkan keimanan katakwaan ka Gusti Allah. Hartos teu? Kadua, ulah mere paluang ka batur. Kade urang sebagai mubalig ulah mere peruang ka batur kajam nyata batur nyata sa nyata jama kapir ulah mere peluang ka jama kapir. Contoh urang nyampaikeun ka jama kapir, urang nyampaikeun ka jama muslim kayak kan bisi ka kuping kurang kapir teu meunang. Contoh para kapir bisi hayang apa cara ngancurkeun umat Islam atawa kieu ye ka muslim ge bisa hancurnya orang muslim di mana-mana orang muslim dipisahkan dari ulama. Sesudah dipisahkan dari ulama, terus dipisahkan keraguan dalam Al-Quran. Sesudah diragukan kepada Al-Quran, bisa-bisa diragukan kepada Rasulullah SAW. Tah kade, ulah mere peluang gitu. Kartos teu?
Jadi lamun urang ngobrolkeun kieu cara menghancurkan hormat muslim, pergaulana cekurang teh bisi ka kuping orang kafir. Hartos teh. Jadi ulah mere peruang senjata ka orang kafir supaya ngancurkeun umat Islam. Hartos teh. Ulah mere jalan ka saha? Ka kafir. Cara hancurkan umat Islam. Justru jika mereka mengatakan Islam itu berapa jumlahnya, Indonesia itu berapa jumlahnya, jawablah oleh kita. Kita itu satu. Kenapa satu? Karena satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Itulah Indonesia. Akbir. Kartos tuh. Jadi jika mereka bertanya berapakah umat Islam? Satu. Satu. Karena apa? Hiji dat Allah, hiji sifat Allah, sareng siji dama Gusti Allah. Berapakah jumlah Indonesia? Jawab oleh kita. Kita jumlahnya satu. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Takbir. Allah Akbar. Tuloy nomor kasabaraha? Nomor katilu. Kudu apa? Karena Quran jeung hadis. Bahkan jeung asbab nuzul jeung asbab wurudna. Jadi kudu apa? Karena Quran jeung hadis. Ulah sampaikeun urang salah ngamanaan Quran. Sabab Quran kan dina Quran aya ayat muhkamat, aya ayat mutasyabihat, aya ayat anu kudu ditawil. Ayat-ayat anu kudu ditafwid. Itu kudu hafal. Naon asbab nuzulna dina Al-Qur'an? Lamun Al-Qur'an, lamun dina hadis naon asbab wurudna? Matak digali dina kitab-kitab kuning aya istilah ilmu tauhid, ilmu fiqih, ilmu sorob, ilmu tasawuf, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu bade gitu kan? Itu ngahaja pikeun ngagali Al Quran da sadayana ge ilmu eta teh kuncina tina Al-Qur'an moal aya ilmu kaluar tina Al-Qur'an sadayana ge ilmu tina Al-Qur'an rek ilmu agama rek ilmu sakola rek ilmu matematika rek ilmu teknologi alat canggih HP kapal mobil motor kabeh ge sadayana termasuk mesin-mesin pembuatan jalan, pembuatan bangunan, pembuatan jembatan, pembuatan naon-naon ge imah kabeh tina Al-Qur'an. Kunaon urang pake apal? Bisa canggih kieu, bisa nyeun kapal, bisa nyeun HP, bisa nyeun mobil, bisa nyeun motor. Itu ngagali nama tina Al-Qur'an. Mata lamun urang rek nyampaikeun kana hiji ilmu kudu apal hadisna, kudu apal asbab kisahna kartos teu eta syarat naon syarat mubalig bi aya syarat mubalig alai tegasna jalmi anu dikumaha disampayanana tegasna saha mustami'in mustami'at jamaah oh jamaah saha mubalig alai hiji syaratna mubalig alai mustami'na kudu ngabogaan alat anu normal. Seperti mana? Gaduh cepil, gaduh akal, gaduh soca, lamun bisa mah sehat. Nya. Hartos teu? Jadi ka kuping. Ini mustamina teh kudu nguping mustang. Atuh da urang capek misalnya urang jadi mubalig. Aya mustami, hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Ternyata mustamina teh torek. Capek tuh. Ya capek atuh. Nya ngadawahan anu torek. Hartos tuh. Oh, ngarti tuh. Iya we. Kadenge tuh. Hagi deuk gini. Berarti kadenge. Tulis berarti kadenge tuh. Hartos tuh. Hartos tuh. Jadi mustamina ge kudu normal nya. Berapa orang ayeuna ngadawahan tuntun normal. Meureun capek-capek. Tuluy. Kaduana. Teu aya perlawanan dina masalah fisik geusna gangguan tubuh. Contoh. Lamun urang nyampaikeun Al-Qur'an jeung hadis ari mustamina naon? Aya gangguan fisik.
gambarana mustamina seueur kakirangan dina badana tapi bahkan gelo misalnya lahnya. Urang dakwah ka nu gelo, hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Sori we nu gelo teh, padahal we serieun. Oh berarti gelo atuh percuma nyaon. Nyapekeun ka nu naon? Anu gelo mah. Padahal urang teh ngabahas kieu nya di kubur teh, di alam barzakh teh, di akhirat teh narakan dikojos, ditincak wah. Sori nu gelo. Nah, urang mah teh lakeun kuburan kana ka naon? Seuri obat galelo muslimina. Tak ulah daek nya ngadawahan nu gelo mah percuma urang kecape-cape. Tuluy nomor katilu sikon situasi dan kondisi anu mungkin. Lah urang misalna teu bisa ayeuna misalna dakwah tuh lain dina waktuna, lain dina tempatna. Asup misalna urang teh ka mana? Ka pasar batur keur aya nu meuli keur jualan kitu nya. Hadirin ahli pasar. Teu bisa kitu kan nya. Matak sok aya istilah acara tabligh akbar gitu kan? Diacarakeun di forumna tapi di masjid-masjid rutinan di marasa-marasa gitu kan? Teu bisa urang ayeuna misalna itu aya nu gawe keur nyeun kobong. Hadirin kade nyeun kobong. Garawe teh cing balener itu amanah ti Allah. Lamun sakali we istirahat berarti ulah dibayar tah. Kan teh sesuai cek batur teh naon ieu teh urang keur gawe kana ka dakwah di dieu. Aya waktu jeung aya tempatna, bener teu? Jadi ulah sagawaya. Kantos nyampaikeun hukum. Da aya waktu jeung naonna tempatna. Yang geus we lamun hayang dawah mangke dipanyeunkeun panggung kitu nya neangkeunkeun son anjeun panitiana anjeun pembawa acarana anjeun mubalikna anjeun qorina hartos teu jadi kudu apal tuluy aya amar ma'ruf nahi munkar aya ta'lim beda kitu nya aya ta'lim. Jadi ngaji ai urang mainna keur talim nya. Ai amar ma'ruf nahi munkar kan urang pergerakan. Urang keur talim mainna mah urang. Matak tablighu ma umiru bi tablighil khalqi. Jadi syaratna naon? Syaratna tablig hiji mubalig. Dua mubalig bi. Tilu mubalig alai. Ari syarat na mubalig hiji muslim dua kalap tilu nyaho kana anu disampaikeun ka opat mampu tuluy syaratna mubalig bi hiji kudu positif anu disampaikeun ka dua ulah measian peluang ka jalma kapir katilu kudu apa kena Al-Quran ejeng hadis kaopat tilu ngetesnya bisa nunutan tului salatna mubalik anai es berji hiji mustamina anu normal akalna sehat ya. Boga akal lah. Wan welo. Kadua. Daya gangguan fisik teu torek, teu lolong. Minimal ya tanya. Katilu. Sikon. Situasi kondisi toleransi sikontol. Sikontol panjang. Sen cadel. Teu bisa nyebut eta teh sebenarnya disebut. Kaungkapan apa dan misalnya nya sikon toleransinya situasi kondisi toleransi tablighu ma umiru bi tablighil khalqi nepikeun perkara nya anu mana eta perkara teh kudu ditepikeun pikeun saha pikeun makhluk. Paing tawallaitum fa'lamu anna ma'ala rasulina balagul mubin. Tah, iya teh ayana tablik di para rasul wajib kurang diteruskan. Kancek rasul al-ulama'u warasatul anbiya. Urang status ayana santri,
mudah-mudahan orang meningkat, tuli meningkat, meningkat jadi ulama. Hayang teh jadi ulama. Nya kudu boga ilmu, kan ulama teh anu boga ilmu secara naona? Secara naona? Lugotna. Nu boga ilmu eta ulama. Tapi secara hakikatna mah disebutkeun ulama mah nyaeta innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Jalmi anu sieun ku Gusti Allah eta ulama. Ngan bisa sieun jalmi ku Allah biasana ngagaduhan naon? Ilmu. Semakin banyak ilmuna pasti sok saeur semakin sieun ku Allah. Eta nu paling hade. Memang sok terkadang aya semakin banyak ilmu tapi semakin jauh di Allah. Manis dada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi la bu'd dan jalmi tambah ilmu tapi tetambah takwa ke Allah maka naudzubillah min dalik. Tak mudah-mudahan orang semakin hari semakin tambah ilmu tetapi semakin dekat dengan Allah dan semakin takut hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idatil hasanah. Ngan dengan catatan lamun urang ngajak ka masyarakat, ngajak ka jamaah, ngajak ka inung bapa urang, ka dulur urang, adi lanceuk urang ka masyarakat beh dituna umumna mah kasadayana kade ngajak kudu bil hikmati wal mau'idatil hasanah. Ulah ngajak ayeuna ulah memukul tapi kudu merangkul, ulah mengejek tapi kudu mengajak. Kartos teu itu adalah dakwah yang sangat baik. Jadi terkadang orang tuh kudu ayeuna urang nya nyarekan langsung haram neraka jahanam. Ah siamang geus nya aehna ge tah ulah kitu. Justru orang kudu lemah lembut. Dina situasi waktuna lemah lembut. Tapi terkadang orang kudu tegas. Dina situasi di mana-mana waktuna kudu naon? Tegas. Selama dia tidak menghina agama, menghina Allah dan Rasul-Nya, maka kita biasa saja. Lengan lemah lembut. Tetapi jikalau ada orang yang sudah menghina Allah dan Rasul ataupun agama ataupun Al-Qur'an, maka kita harus tegas kepada orang tersebut. Paham tuh? Paham. Ayeuna teh tablik kawajiban urang nyampaikeun. Jeung kaduana dina masalah tablik teu berarti urang kudu bener heula 100%. Dalamun jama anu nyampaikeun kudu bener 100%, moal aya nu tam nyampaikeun. Hartos teu? Kajeun teuing jalma anu nyampaikeunna secara awalna mah can bener oge. Da awal akhir sok daek bener sok aya kieu yeuh. Urang nyampaikeun kaalusan ka batur. Padahal urang geus ngalakukeun teu naon. Kege sok aya sadar kieu. Tanya urang teh nitah we ka batur alus aya urang teu ah urang geus ngalakukeun. Bener teu? Matak sok we kahadean mah aluskeun. Namun ayeuna mah publikasikeun atanapi posting-postingkeun anu hade teh. Marilah kita duha padahal mah urang mah teu duha kitu nya. Hayu urang tahajud padahal urang sare deui kitu kan. Hartos teu? Like and share kehadehan. Ku jalan gitu. Mati setiap bubukuan, setiap tangan orang, setiap lisan orang, setiap soca orang, setiap cepi orang, itu akan ada hisabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menyampaikan kebaikan, menggunakan anggota badan kita menggerakkan kebaikan, insyaallah semua itu akan menjadi saksi jaga di yaumul qiyamah bahwa kita pernah melakukan kebaikan, memberikan apa yang harus diberikan dalam arti menyampaikan kebaikan. Gitu kan? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Lamun urang bener iman ka Allah jeung kana poe akhir, maka jalan solusina ucapkeun anu sae, contohan anu sae. Lamun teu bisa ngucapkeun anu sae, maka lebih baik repeh. Sabab kurepehna leuwih manfaat daripada ngobrol nu taya manfaat. Nah. Jadi ngajak kieu hungkul we. Hayu ka masjid, hayu berjamaah walaupun teu ngalakukeun batur. Meunang ganjaran. Komo lamun batur ngalakukeun. Hayu ngaji itu meunang ganjaran.
Matak cek tadi ge panggedena sedekah saha ajengan, sabab ajengan mah selalu ngajak eueuh di sedekah panggedena iwati sedekah ilmu atanapi ngajak kana kasayan. Tak mudah-mudahan orang termasuk hamba Allah anu selalu ngajak kana kasayan. Allahu a'lam. Bintang.